السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دينك اجاك 7 حسنه يا ساره istihaduka bima dumina laka Aeta kafalallahu laka bihi wa huwa rizku Tafadulan minhu wa ihsanan Qala ta'ala wa ka'ayim min dabatillah tahmilu rizkoha Allahu yarzukuha wa iyyakum ila giri dalika minal ayati <tuh> Istihaduka utawi sungguh-sungguh sirak Bima dumina Ing dalam barang kang wis den tanggung jawab ya barang Laka kadwe sirak matan kamatan wa taksiruka lan gagabah nasira ppk sira bima tuliba ing dalam barang kang den prih ya barang mingka saking sira dalilun <coughs> Iku dalil ala inti masih basirati mingkat Iku dalil ingatse nalima lebur matahatimngka saking sira laka teges nais nanggung jawab sappol la ka ka dis sibihhi maduminawah madumina, madumina arikuikuriz kita padlan karena anugerah minu saking Allah waisanan lanmpu Gawai ihsan ngabakin Hai kalangan dikah Allahu sapa Allah ta ra maur Allah In ayat waka Ming da batin wakain lan sapih minda batin utawi tutungan gumarbet gumar Hai gumar latah milu orang oranana nanggung jawab ya adab i rizki Allahu tai Allah iku rizuku ya Allah hangi ya wa iyakum ay ihdaru iyakum lan kudu di iyakum ya sederek ila ka dalikatum maring salian iki ayat Minal ayat saking pirang-pirang ayat watak siukalan PPK sira ing dalam barang tuliakanan prihia barang mingka saking sirawah wayama tuli baal-amalku amal tatawa narima nyambung sirabihhi sebab ia amal. adatan kalaut adat nyambung lla maula ka maring guststi sira nyatane barang amal amal tulibat tuliba nyatane amal min adgarin saking pirang-pirang dikir wasala watin lan pirang- pirang salat wadin lan pirang- pirang waridan Wa kaan salyan kabeh min anwa'i ta'ati nyatane saking pirang-pirang warna ta'at Qala ta'ala ngandika sapa Allah ta'ala ing ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun lan ora ana ngadamel isun ing jin lan manusia ila angin akibate dan kedadianane ya'budun budun pada ibadah ya si jin lan insu al ayata becik nyampurnakan bacaan sira ing ayat Palmat lobo maka taikang dan perih minal murid saking murid santri urang ya urang ya, murid ya urang wong kang belajar usul jalma anu diajar hayang deket ceng Allah Asakyo iku berusaha bi kuatil arwah ing dalam kuatnya pirang-pirang rohani wa huwa kuatul arwah zikrul maula iku eling pangeran wa pa lumayu qaribulan migawe barang kang ngadeketkeun markakeun ya barang ilaihi tumeka maring maula la kuatul asbah oranana kakuatan jiwa raga awak-awakan ngaloba kenyatu jein mukul lianahu karena satu nakwatul sbah ko imun iku kang jumenang bilan sawbah apa liyane ge apa liyane ia murid waalan jagair iku maulah guststin ya si murid Dalilun iku nga jadi kendal ala intimasi ay umil basirotimngka ingatan saya lebur mata hatmngka saking siladri ne al umro al nawiyateng pirang urusan Ka bang sama nawiyah kama barang anal basor satu hune mata dohir iku yudriku manggihan ya basor al umur al mahsusah ing pirang-pirang umur kang den pancadiani wapi tabir dilani kota dalam tabir mu'alib bil istihad kalan istihad isara tunta isara ila maring ana tola barizki satu hune neangan rizki minggiri istihadin saking orang nana sungguh-sungguh laba seorang dari berbahaya bihikalnya tolab lil murid ka wongkang karopusulwala dulu lan ora tuduh ya si tolab ala intimasi bas rotihi ngatesase lebur matahanya si murid <coughs> wall alamu bihi Dihikam hikmah anu nomor sei Ibna ataulah asakan dari badenguraikan ayaah beberapa poin lamu disimpulkan kurang lebih aya karena tilu poin mah Hai kurang lebih kira-kira tilu poin diantaranya diurang tea, ayah padi basa kolot jodoh, pati bagja cilaka jodoh, etas sadayana nges ditentukan kugusti Allah. punya Pati maut ngarenek eten ditentukan kugus Allah anu di dalamlah adalah rizki et ditentukan kalau takranla kas sesuatu anu bakal terjaditinabab musibah anu ngaras tenennah karena awakjin karena pamikiran Nosok di ngaranancilaka eta gegges diatur sepenuh na. <coughs> opat perkara anungguss ditanggung jawab q pijodoan us dianggung jawab q. mual nganggur eta bobogaan Numanta dibewi lagih bobogaan pikirlahlaki. disiapkan Disiap sarangkakna gitu jadi gagang jeng sarangkat ya terus disiap-siap kein tengantik pusing cek bahasa pemuda kuarimet tengantik jemput bola datang dengan sendirinek Sakuma dijelaskankusa Ina atau ilakanari Ari berkesungguhan anakanj ngerahkan pemikiran ngerahkan pagaweian gitu <tuh> sehingga awak bisa jadi capek ku gara-gara dikerahkan nek naontah rek pima dumina laka opat perkara anungges ditanggung jawab opat perkara tersebut kugus di Allah barijeng gagabah PPK tedaikan ngalakonan karena perkara anungges diperih perkara tersebut diurang ibadah tengaranak awak capek niangan upat perkaraanngusti tagung jawab ke Allah barijedina nalika prakkan pohok ka Allah teh ciri etajallmaga dimana-mana jalma awak dicapeken pemikiran dikerahken Barjeng neangan anungus di tagung jawab kalau hakna pijodoun piriz diantaranalama dikerahkan awak tanaga jeng pamikiran barijeng pohok kap Pangeran And diperih kita ibadah teh pohok karena ibadah sagala. jadikenjal cirietajallma paras lolong matahatiak <coughs> Allah parantos nanggung jawab pi urang para sadaya naontan di tagung jawab oleh rizzki urang Hai eta sadana anugerahti Allah padol ngaranana Iihsan mangruakakan hiji kabagusan anu datang nantiti Allah piken urang selakunyaeta hambana Hai <tuh> jadi hartina Tentik pusing-pusing tak mikiran rizki lain ulah neangan dan nti ulah ngantik puhara rekan lantaran ariremah pi orang saja pukalur pungkahanrekanngencapai awak jengka capek pamikirangkun hat berusaha berusaha

ta apa adanya gitu sesuatu an pertanggung jawabkan q orangtengahtik capek-capek sahuna baik gitu benang diruta ke poi aak sakit bagian anak, anak berarti Hai <tuh> karena lamun- orang ningali salah satu dahuhan rasullah cerosul aku maksumunmaunal Abdi Rizkis maksum dibagi- dibagi dibagi- dibagi sijahid mah umpamana takran naana ngensa karungan Haiya ummur hirup na setiap hari na diberre nasa gelas sa gelas sa gelasjahit itu Si bakarmah dua karungan seumur hirukna Perharina dua gelas dua gelas dua gelas gitu Si Umar mah tilu karung perharina tilu gelas tilu gelas tilu gelas gitu sanajansa pejitra jeung pari basa uang boga anak ayakana bangsaimana Rizkineta mualua takran masing-masing ci kalmah rada-beda Rizkinuka dua mah dikersakan kerada Rizkin anuka tilu rada-beda dari rada subuh Rikin eta teh maksumunnges dibagi-bagi ke cekulh ituun dipuruk di cabang-cabang gitu, -cabang, gitu. terkabnacingjal Anu yemah umpamana kadang-kadang lobak sawah na tapi duit na saetik anu yemah lobak duit na en sawahnaetik anu iyemah lobak sawah na anjakal teboga duit anu yemah itu sawah tepati boga tapi duit na lobaammakfru masing-masing? mah diberre motor nu itu motornya mobilun di cabang-cabang itu nu manap apapun anu terjadi ke orangrang sadaya buktinya seperting etbagian di Allah pikir orang dengan tip pusing-pusing tinggal syukuran baik Hai karena namun kira-kira orang tadi amprekan tanaga dibiaken pemikiran dibiaken sappoah yang nurutan batur batur ke sappoy lima karung sedanggen takran orangrang cumaasa karung enke akibatnya gitu bakal putus asatete terbenang gitu <tuh> ko ngaka Allah ta'ala wada batintah Allahyaretikbantina hayawan anu kumerrenang di jagatrayaat termasuk orang te bisa nanggung karena pirizki nanah kurang te bisa ngerizkian ke orang. Allahuyarukuha Allah anu ngarizki na tertik lobana makhluk anu kumandang di Jagatraya dimulai hayawanat satu kebombe termasuknyaayam bahkan makhluk anu paling lettik pisan itu mual bisa ngarizkian kapribadi Allah ha Allah nubarizan memantak diriwayat ke Nabi Allah Sulaiman Alaihissalam Hai sakingkubengharbengharna eteta pakaia dunia dikersakan ke Allah Nabi Sulaman Tepang Bengharbengharna manusia di samping jadi raja yang Malikul jinni wal insi lain ngerajaan manusia Baik jin kabeh di Nabi Sulaiman Termasuk sasatwaan kabeh dirajaan ku Nabi Allah Sulaiman Gitu Gudang nak penyimpanan emas yang penyimpanan duit nak Nabi Allah Sulaiman alaihissalam Eta kunci na baiknya eta di gudangan saking kulubak nak Kunci gudang nak di gudangan dilalah berarti loba pakai anak itu pernah permohonan Nabi Sulaiman ke Allah hayang ngarizkian hayang ngarizkian makhluk Allah cek Allah mual kuat siya Sulaiman mual ngen ayeng doang arrozak dat anu tukang mual kuat dia mah Nabi Sulaiman kekeh Haya ngabuktikan seorang naja dunia iloba aya ngarizkian makhluk asakabeh makhluk lauk kalau di dasar lautan nggak udah ke nyata itu mah dijinnan nabil Solaman titah ngarizkiannya Eta lauk mau di dasar lautan anakkabeh disiapkan pikir ngarizkian lautan di lautan teri ta paus tachan totongkol tacan sagala-sagala eta rizzki atau pakaian Nabi Sulaiman gesbe ampun Nabi Sulaman langsung laporan Allah, ya Allah ya Abdi sanggup kuungan Rikian lauk nuai di dasar lautan sakabeh pakaia sim abitos disiapkan pikir ngarizkian laut tak putri doangs pakaia tuh ngening doang karenaing menyiptaakan nanaing ngarizki na gitu itu para sadaya Allahuyarha wa nyanan kudu wa iyakum

Ma cek mama siap boro-boronganapakan siap dewek ke anak itu siap dipasanren ngaji ngomongkun dunia dunia salah asub si ngajilin lamun siap ngaji yang dunia baik itu kebubatlan dewek yang gitu di Karawang siap ditulis keta alamat na di tidur rebu hariul mantau itu Nah, an balik ka kobong barang menang gua apa dipanggilku apa te mamalah di baghan bahasa-bahasa bahasa-bahasa bahasa, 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 bahasa tauhid gitu mangnawawingen ngobrolkan mangnawawi mualba ayahsutan ayaal yang tayan Allah mau nganggur pasti ayaah udah asken yang ayam dikalluarkan ge sabar di kobong ngaji ini benereta bener eteta bener maal bay ayaah sumutan ayaal yang tayan Allah maual nganggur merek itu eteta pasti ayaah udah dia asuken ayaah dikalluarkan Hai hmm. jadiwakia kau menyaran kudusin segala macamgera Hai diatur ke Allah itu hmm. tak jadi pedoman ta bahasa ditengahtik paket and diciptakan kalaudina anggata orang pasti eta disiapkan itu disiapmut kita Adapun lettik geak maksumun bagian tamah, bagian gitu A bagian letik mah saja arekan pungka di pungka ituletik bah jalma pendek jejengkean atau sakit dong mampu nama Hai gitu jadi kembali ke orang. sing sabar orangnanu ayaah di orangrang ayenalah bagian orang maksumum mengerena <tuh> Wa'lam perlu dikanyahukan ayu hal murid heh jalma jalma anu kakarak diajar rek usul ka Allah. Parigel jasa pikeun urang sabada orang tobat ka Allah ngerasa diri kitu. Yen urang mah teu upaya kabeh ditanggung jawab ka Allah. Naon tah antata anil ausofi dami mati kel urang sababa tobat ka Allah bariangan dunja berjeng tobat ka Allahkel urang tek kudu bersihken H orangrang tina sifat-sifat damimah sifat kotor sifat kotor itu sudon ka Allah gitu ku dihasilken tujuan orangrang- orangrang kadang sok sudon orang berusaha ditiaran melalui dimodalan kurang di kasab dianagan efek itu dihasilkan kalau Allah kurang suk so kadang suun ka Allah nata Allah itu tekaru nyaun kaing mahta Eta dami mata sifat-sifat hatian kotor gitu su ka Allah karenalah buka pikiran kitana li satuun makna wiyaun layyum kinu akor rubu biha hadro karenanya anu kotor sifat-sifat anu dicacatku agama banyakyakit Hht ya et naj mak nawiyah ngaran kotoran bangsa maknawiyah anu akibatnak lamun jalmahate nagges kotor kuna jsmak nawiyah mual bisa kongang deket kaharat Allah maal bisa nyambung kalau Allah wusul ka Allah lay kinu biha rosyah alilahah karenasanya na lamun hat s di pinuhan nyaeta ku panyakit hat kukotoran sudon, hasud mujud ria sabang sana ka itutah panyakit eta teh damiima panyakit kotorandinahati no mugus boga panyakit itu hati lay kitabo biha il hadah alilahah mual bisa nyambungihati ke hadrat Allah ngo cewes baik Hai itu kama la yumkinu jasa binajasati su suwariyah ilal ibadatil ilahiyah seperti tenyambungna takarub kalau sebab ayat najis bangsa dohiriyah itu bisa nyambung ibadat ibadah ilahiyah Tersah sah sholat nageh lamun orang mahmul najis kayak-kayak gitu terus malsah sah sholat lamun urang aya najisan dina badan urang atau dina baju urang anu nahisna Derma kuduku mata ke urang ta. ngaji kamuan gitulah palabudali Salin Ayu za nafsahu minjamihati tebenang hungte Ka urang anu kerja ajar niti karir nicak paranti mudahdag habalan keur diajar nga bebennah diri cekkurang may orang danu kerja ajar nga bebennah diri wajib piken u ayuzakya nafsah bersihken hati urang pijami hadi na ka sifat-sifat alkotordina ha Way tahala Bildah papaesan papaesan urang tiku sifat-sifat anu terpuji itu Jalmamahkumana lamun hatena aya panyakitan eke bahasa na sok bahasa na nibulkan panyakit itu lamun hatena kotor lisan na sok kotor karwarna lantren cek ulama. Alisanu kal mikropah, gitu Ari lisan eta di barat gayung. Alkol kal juruh, ari hati eta di barat gentong. Alkol bukal juroti, ari hati di barat gentong. Wadah cair. Walisanu kal mikropati, ari lisaneta di barat gayung. naun anu dis siukulilissan eta hasiltina lamun ucaphanaana eta goreng itu ngabuktikan ihati seperti kan gitu memantak cek ulama gitu bahasa alolbukkal juroti Walkalgropati ari dibaratkan gentong wadah cair ari lisan diibaratkan gayung, naon anu ditimbakkullisan dikalluarkan tulisan eta teh nyura kei lamunjalmakdinalisana nganyeriken baik kaabatur ngahin nakabatur nganggap enteng katur eta mal salah esik na hatak lewih-lewihtikitu begitu para sadayangemantak jaga lisan urang Q Ola asal padu cek bahasa kolo temama <tuh> watakirukapi matuli bamin ka Ari awak dicapai ke neangan rizki anus ditanggung jawab q bagian tapi ka Allah anu boga rizki enak kurang pati ingat te elling watakiruka matuli bamina anu diperdihku Allah ti urang tepan kita ibadah orangrang Ka Allah tapi ari pekte taksir urang ibadah naga-gaba. Ari awak dicapekken pemikiran dicapekken neangan rizki di Allah Ari kanubogarizki ka Allah ga ibadah na jauh Allahjalmah ciri pecak matahati enak itu ciri-jallma pecak matahatiakalah ditatatawa adatan Ari sesuatu anu diperdih ke Allah ti orangrangt amal ibadah anu eta amal ibadah secara adiah Na bisa nyambungkan orang Ilamalah kakagu si orangrang mana-mana contoh namin adkari wayah nulah tinggal dikir itu hatina bahasakolotmah usaha barijeng usoli bahasakolotmahha usaha terus nuturkan kasab ikhtiar tapi usoli ulah sampai ditinggal lamun jalma Ari usaha arekan tapi kalau teenget etama usaha tejeng usoliana la gitu ciri jalma anu pecak mata dikilah tinggalan tadikil tadikira dikir teh sesuatu anu bisa nyambungkan ingat ke Allahdzikir jenis nama loba jenis nama loba dikirtak <tuh> <tuh> ulama ahli aurat sok di siap-siapkan lamun orang hayang subur Mahmu Rizki berjeng usaha ulah tinggalan yalatiflama di asmal Huna kitab dengan asma Husnah kitab al asmaul husna dibawa bahala ku Abu Yadaman huriti di Mekah disanggakan ke Abu Yaci santri nah dikaji tak ku Abu ta, jeng, jeng santri jeng, kami harita bahkan dipakai balak senenan harita kitabna asmaul asmaul husna ngaran kitab letik kitab sadiki rada letik tanya ritake, padilah naya latif tif as Husnanyaritakan lamun hayang subur Mahmu Rizki ushana barenganjng dikiri latif saha bad almaktububah pada salattima waktu 120 salapan 130 kurang hiji 120 salapan tenangangkan hati subur karena reki senajan menang setik Barokah sila Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Lamun ker ayah maksud, cek kita bahas husna. Sapeting, sarebu, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya gitu. Lamun ngejar target, target Ya Latif teh, genep belas ribu, genep ratus, genep puluh opat. Bisa ditarget kurang samingguan, sepuluh poin, Atawa lima poin kumaha ulama jumlah 16600604 lamun dikersaen di dasma Hunaya orangker dikersakan keraya di handap usaha mundur pangkat drastis mundur lobakarwaat lobaka pusing lobat tagihan, Ya Allah, Ya Kabiru, Ya Rafi'u Tilu. dinas Ya Allah, Ya Kabiru, Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Kabiru, Ya Rafi'u Minimal seratus badal maktubah Ya Allah, Ya Kabiru, Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Kabiru, Ya Rafi'u Ayat kitab, nah, kitab ha hampir sakit ya Kita mau ngejelaskan asma Allah Baik itu salapan ya. puluh salapan Jum kayak khususiat khususiatnya Pernah di Aceh bahwa di Cisantri, Senenan pernah di Balak Jeng Santri, kan tahu ya. Kita benar Husna. Lamun orang yang dipika dedeh dipikanya kubah baturan, atau kuduluk kubaraya jeng saja bina, ya wadud. Jumlahnya seribu. Ya wadud, ya wadudu, ya wadud, Nah, eh, teteh dibacana setiap penting ya wadud, ya wadud, ya lamun-urang Jomlo tedeken laku bae macan alwaris Alwaris bisi urang bogaku kata boga tangga nga jomlo baye- la Alwais di wacana saribu kali seperti Alwais Alwaris Al-waris dilanjutkan kwa na Rob lani fardawa ang ta Khirul warisin 100 kali. Alwaris, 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 seribu kali diteruskan ke kuayatnya. Robi lata darni far dawa ang takhirul warisin seratus kali eta cepot menang waris jodoh ti Allah itu. Itu. Lamun jalma petot ongkoh kadelena petot dah. Lamun hayang kadelena petot tapi gagah gelis kasep kadal ya mugi su lamun awema nalika make bedak ya mugisu ya mugisu ya mugisu ya mugisu ya mugisu jadi sana jangan petot jalan mana katingalina nah, ya mugisu mah petot baik itu kasep kadelena gelis kadelena ya maker ma petot atau tambah petot telok wiri dia mugisu iya ya mugisu ya mugisu bari make bedak Make listik, make minyak, santri, santriati gitu ya mugisu, ya mugisu, ya mugisu ayah hitungan tak tayah hitungan sama tayah hitung ya mugisu ya mugisu lo balah kayak pihak kayak pihak di kitab kita husna min agarin kul daik dikir ke Allah di samping usaha usoli ulah tinggalan jeng dikir sabada solat na. lah cina kumala kira kira iya dikira nak tak darusan wakinya, bagaimana? Sabada solat asar, 11 kali sahabatdah salat subuh 11 kaliwakah mau no dibaca Insya Allah berkah wakinya teh lam tamas huul Paktuul mualkatjang panyakit koleaas Antina Rizgina bakal hadirkan kalau barokah wakinya ah. dihasilkan maksudnya kalau barokah wakinya ah. gitu minadgarin supaya kita us urang deh walaupun hasillah setik barokalah dijar tabarukanko di bawah guru umpaman ayah pembimbing na gerak, gerak. Saban, ya aya aya murobi gera-gera neknaksabaniya pertama hadorot kakang hadtbatanjalani kas seba na hadt ka guru urang mana urang nasaaba anak ya canti Mabib kadupinang hadrotan Mamana ramanamana ramana tiib ramana, tan terus kan itu nah, dibacana sahabatrot istighbar astagrullahrohim tilu kali cijar wirid maulah tilu kali teing terus lima kali kuat kene sepuluh kali kuat kene lima kali kuat kene dua puluh kuat kene dua puluh lima Alhamdulillah Alkafurur Rahim dua kali dan tanwir kulub dari cerita gitu. ken kernyata ken padilah nak kemudian naon nah kakarak sholawat sholat ibrahimiyah kena pil alami na inaka hamidu majid sakali tadinya kakarak kalimahda yang dibaca carana namun alasabil ijajah kadang-kadang nah, pen -kadang perjalanan ijajah masing-masing namun alasabil ijajah Mama Abib kadupinangmah nangsa bandia teh letah tilebken kalluhurt se nasholawat tadi Ibrahimiya letahleb kalluhur bantingkan kaca kalawan di, dipanggil kalimattina tidak hati nah punya Allah itu saabarahnya tak minimal sabadadah salat 100 200 ti200 tengah pettik tulah sakit teing supaya lebih deket takarub na Allahribu5000 Allahu Allah lo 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 sedang jasa kitakana hati beresdzikir Allah Allah na ka kurang nyebutkan nyatalahi Anta maksudi waridhokamatlubi ini mahab wa tilukali Ilahi Nun Gusti Pangeran sibra Anta maksudi guststi tujuan Sim warhokamat Lubi kariduan Gustiano selalu ditanganku si Abbi atini mahabbata wa ma'rifatak pasihan si mabdi gusti supaya bisa mahabbah ka gusti supaya cinta ka gusti jeng supaya ma'rifat ka gusti ilahi anta maksudi waridu matlubi atini mahabbata wa ma'rifatak itu kurang muka ke nang saban ya acana kami memboga kodiria 165 sawaktu mana enggak ah kami manek tabaruk satu baik itu beres sholat maca kulhu tilu kali palak yang binas nasa kali dirinya istighfar beres istighfar sholawat beres sholawat kakarak ya Allah Robi sejak sim abdi tabaruk torekoh satoriah di guru-guru sim abdi gitu kira-kira orang -kira gitu seperti sim kuning tibahi hasan bahyasan di guruna guruna guru na-guru nati Kangjing Rasul Kangjeng Raul ti Allah Robin Izati kalawan wasilah malaikat amin ya malaikat Jibril yalah ya rob muga Gusti ngemudahkan kasih mabi kanggo usul kagustikal berkah na guru-guru simabi lailahaiallah hayyumbain lailahhirlah hayyu maujud kara Lailah illallah lailahallah 10 kali pansatorhmah kecuali badda Isa jeung ibadah subuh 100 kali sekarang gitu Ilahi anantamak Budi warho Lubi Sayuna Muhammad dong salam Kalimtan thoibatan sajada kan itu Oh okay, ya Allah yarobi sejasim Abm Di cahaya nakalimahhla ilahallah tilu kali beres tilu kali ka kar kalitin Allahu Allah Allah Allah, Allah, Allah. sa 10 kali yangkaraot Itin nabitinhiwahinal kiom Mama mbah ya Hasan gitu wailah dorotin Bayay Muslim wailah roh dorotin Baya soleh beep cerbon walah rohhi Muhammad anwarudin, Alkariyai Cibon, wailah dotin Ba asad Al'rib billah Ali wungu walah dorotin, Mmbah sa. Tohir Al Madani terus ke itu wali silsilah timbal akhiran nual fatihah beres akarak Allah asin akibat nabi umur kuda jeng saja bina min adkarin kuda dikir kuda dikir ulah ngedul ulah ngedul supaya nang supaya cepat usul ke Allah usul ke Allah itu supaya cepat didengi doa nak wasolawatin ulah tinggalin solat waktu modal dengan ti doang-gurang usaha tuh dimodlan modal Hai tapi teangan pannambahtina modal itu panmbahanwa salalawat in salat- salat an jadi salat-sot sunnah duaha ulah tinggalin minsholawatta Wi ulah tinggal itu karena tahuwiritapan larang ningali pendapat Syekhnawimah termasuk sunnah makawankan ta salat awa bin ta salat tasdamin salalawatn ngalaksanakan salat-sot sunnah wadin lobataurodin lewat jawwasan orang jawasan teh Subhanallah udangnya la ningali kabarokahan jawasan Allah ya aya saaba sarebu hijinya ayaah sarebu hiji asma isim anu tercatat dina jawwasan satu huruf satu huruf bakal kawin jeung bidadari sabar 10 100 asana 10 bidadari satu huruf menutukan dawam jawsan bakal kawin jeung 10 bidadari satu huruf sedengke isibna bagi ayah sarebu hiji waduh panen bepokok namalah jawasan anusok diji diboanda kakar ke bees nyaritakan padilah jeng us sina Nah mungkinya Allahbu payurma udah mulai teh karena jawasan eta teoriuro

diber elmu q Allah rek dijadikan Kiai Allah etapan dihubungkan jeng urang na urang na ngaji mutar nga model Allah rekrek Jalma Benghar kaurangeta dihubungkan jeng urang da usaha gitu mukhtar aya mutor motor mahda Allah tanpa dikhtiaran dihubungkan je makhluk na model didpati-patinyiptko ma jin manusia kecuali akibat kejadianana jin manusia Tedu ibadah kaingko itu <tuh> <tuh> maka anu dimaksud mineralal muridti orangrang anu ke kerjajar niti karir aya yang dekat Allaha asya kuatiil arwah kudu berusaha dan nangkeptuur di jeroimah di Pegan Imah kudu cangcutling kudu berusaha kuda ngoleset duakolot mulah ccing bad ulah okk ok -ok bahasara ngaleos pikuatitil arwah Dinak kekuatan rohani urat dimaksud nu di orang selakujal man dia acar ni yang wusul yang de kecil Allah kudu berusaha orang binnah kekuatan rohani orang gitu sedang eta rohani lamun hay yang kuat kudu di mujahadaahan di Riadohan gitu biasa Na dicapikan awak na ke rohani nak bisa di Riadohan bisa mujadah itu punyaatanmu dimaksud kutul arwahwah ku eling rohani urang akkul dipakai nyaring eling ka Allah ngngeneta nyaring ka Allah mual bisa nyaring sapunuhna lamun jasmani urang na pinuhku kadaharan pinuhku inuman pinuh kadaharan doang- orangrang beban namunmun sebe nyatu sebu ngopi jeungng saja bea termasuk rokok lain getolkan ibadah ngengengripan yang molor gitu Hai tanu mantap supaya capetang rohani urang wusul ke Allah na dikir ke Allah na capeken ke orang ulah disebehan teing bete gitu rata-rata pan gitu di mujahadahan pemikiran nana Hai pintunya hahaha <tosire> wapak Lumayakoribu ilaihi je migrawe karena salah satu pekerjaan lubekal ngadeketken urang pekerjaan tersebutkak Allah itu latul La asbah langanganalken tanaga Dohiulkan awak langangankan awak awak mah tetap jasmanimunt hadir rohhan orang bisa, bisa hadir dikir tau rekosatoriah di dia secara tabaruk berjamaah itu teh didukung quhan bergerak orang bisa hadir ke tempat pangasan,

lantnten awakmahkurungan kurungan awak mah kurungan anu dikurung rohani lamunnge gerak rohani nu dikurung maka kurungan jasad dia bisa kako rohani Hai Li liana komun bi la karena saya kuat jiwaraga mah awak-kan mah eta ko immun ju menengku sebabeta salyan ti tak mana wahwah karena saya nak kuat asbah mah, eta ko imun bakal jumeneng ko sebab kuat asbah gairuhu saliyana nya eta murid wa wa ari ngaran murid teh Kayak itu berarti kuatna itu li karena saatnya nak kuatul arwah eta bakal ko imun pan isim teh maknana aya eukeur aya bakal ko imun mah simpail

apakah ka maka karetnya goloyo ya, sujud sajidun kene karena isim pail eta kabagi dua manana hiji eker kedua bakal dina suduri dahab teh karena saenya anak watul arwah etako imun bakal cumeneng bi kalaun sebab watul arwah gairo salian murid wah gairuh maulah gustina dengan kuat arwah ma maka para sadah si murid urang ti bakal kuat deket jeung pangeranmantak nah, rohani an mawa mewaangginas karena jasmani urang nah, simpul ke simpul ke nah, mana simpul na dal ala intimasiyul bas rotimka orang simpul ke mana-mana jallma sungguh-sungguh neangan hiji perkaraan Gu ditangnggung jawab q modelrizzki model, model jodokna itu itu sungguh-sungguh diangan pada tagungjawaban kalau dibagikolo Bar pohok ka Allah, nah, ibadah kalauna sungguh-sungguh aloh nengan rizki nah, tapi kanu boga rizki tewauh keal. ibadah gitu taak gitu teh nga jadikan pertandajal itu teh parantos lolong matalong mata, nah. lolong mata bahaya lolong dhohir pan nuungtun bisa baik mas lantar lolong matamata dhohirna yang berjamah kamu masih bisa dituntunku anak ku pemajikan kurduku tetanggasanpoko ko tapi lamun nges lolong mata hati mah gati para sadaya gati nung tuna tama wahiyya ada ngaran basirote ainun mata pil mata hati ngarana dengan mata hati bisa kapanggi sakabeh perkara anu bangsa maknawiyah gitu nunyumput saku maha mata dohir bisa manggih karena perkara anu kadada kaduga kahontel kupancatia kumata kadele dedeg pangadegna mata kadajangkung jng pendek na bem koneng hidng jeng sadaya rupakna seperti itu tadi ibarat muali pakai isti istihhaduk kappi maduminat ya nga jadi kini sa is kanaknyaneangan rizkiminggeri istihin sanajan sadek naba itu sayair nabahe untuk istia ter sungguh-sungguh nyanakne nganting ter sungguh-sungguh sahhauna baik etalabas sambil murid pikenjal manukker diajar niti karir yang deket kalau terjadi bahaya sem gituwalatul ala intimasi basi roti tengah jadikan pertanda etajallma butak matahati nah gitu jadi berarti piken murid mah kurang kerjajar niti karir kalau ya yang dekat Allah yang mataanganzki tapi nyantai baik nyantai baik sahayuna baik gitu ulah alekkan ulah akan sahayuna baik jalma anu kerusul ke Allah barjeng niangan Rizki sahunaeta Ten jadikan bahaya bahkanbut buta mata berarti Ibnu ataulasakan dari dunia teanganen ulah pohokkanganya anuukalu ulah sungguh-suh -sungguh sahhaunabae karena setiap perkaraan Lesnu ditanggung jawabku Gustietagantik capek-capek nyes saya bagian anak maksumun dibagi taetatina hikmah anu nomor kalimat tadi haduka kahir lamun kurang ditaliti eta teh tersirat ada tiga poin nomorkah hijji jaminan nomor kedua kawajiban hamba nomor ka tilulah mata anunyaho karena jaminan-jaminan Allah ayat tilu nomorkah hijji mana jaminana pantos dicaritakan ayat kapalallahu lakabihi wahwa arizku nges ditanggung jawab kalau rizki di ayat tadi tian wakai mingdabatin la tahmilu rizku Allah yarzukuha jadi nges dijamin kalau tengah pusing pusing orang menges meje iji ta jadi kesimpulan tina hikmah anu nomor kalima tersirat ada tiga poin Poin pertama jamina nanti Allah itu mana jaminan nana pima domina lakas ditanggung jawab Allah piris nanagantik capek-capek sahayuna baik itu naon anu ku kurang kapangi kurang tidak urusan rezeki orang eh sakit itu maksumna bagian oranga dengan kalimu itu Hai jika Anuka duakawawajiban hamba kawajiban hama mana watak siuka pima tuli pima tulibah minka diperdih urang ti urangku Allah titah ibadah ka Allah Kudu rumahsa je rumahsa bahwa dicipta keana orangrang kugu si Allah eta hikmah faeddah itu. kabuktian -ka orang teh supaya ibadah kalau walaupun Allah te ngalak mangpat karena ibadah na orangrang tetapi payah nah hikmah ibadah tak kembali na ke urangtete luka 2tina hikmah nomor kalimat kewajiban bikin orang pima tulibamka kita naon tidak ibadah mata kolongan nikadina ayat na Allah na ondahnya wa'mur ahlaka bis sholah wastobir alaiha lanas aluka rizkon nahnu narzukuka jika Allah wa'mur ahlaka parentahkan keluarga anjir bis sholah tita sholah tita sholah wastobir alaiha sing sabar tidak nalika ngalakonan sholat oh sholat eta. padahal paling lima menit itu kena husuk para zada ya Tilo menit tuh gancang mata et berat salat kamun keboga kegiatan aya bahasa tanggung munker dagang loba konsumen salat datang waktu na bahasanya tanggungeta wasbil a kudu sabar u ngomong-omong tagung tinggalkan konsumin salatdu sabar menghadapi berat naeta salat pi bikin orang

just orangrang anu ngalama patkan ibadah orangrang Allah tementa dibayar itu kurang diciptakan anak ke Allah justru Allah anu bakal ngabayararkan ibadahrang gitu tak berteta kewajiban kawajiban, kawajiban. dijannak na pima tum anukati luna alal bas roti dal Lu ala intimasi bas mata anun jaho karena jamina Allah jenya karena kewajiban hamba na lamunjal mangges terbuka mata hatna sadar bahwa manehna berkewajiban nga hamba ka Allah anuka dua lamun terbuka ke mata hatna bakal nyaho ke punya karena jaminan-jaminan teolominan itu dasar nah hat terbuka matana ya Allah ya Rob numantak lamun urang nyaritakan basiro eta basiro tehku ulama dibagi atas dua bagian nah, santrima kudu nulis nomor nomorkahhiji aya dengan Hakul basiro Nah, hati menyaksikan ayana Allah dengan mata hati secara dukiah para sadaya terang benerang di hati dengan cahaya akal jadi secara dukiah Allah eta katingali ku hati secara dukiah lain bungkelek lain dukiah lamun nges hati na, secara dukiah terang benerang basiroh na ningali Allah

kah Hontal kurang mengenngejelaskan surahan baik itu Hakul basirohhmah jalma menyaksikan Ayna Allah dengan mata hatna secaradukkiah itu hattina terang benerang akalna nu ayadina hatta Allah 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 Allah, Allah. lamunskadinya tahapan nana maka maro Aena synya I waroallahha qbla Sammeh ningali karena makhluk teh langsung Allahulah di hadir Ta, kulantaran kita mahjubun mahjubunngeste inget kasasahan ayaah Allah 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 gitu para sadaya mahjubun anil Hawadis Mahjubun Andatilah pan ayam Mahjubun Andatilah ayam Mahjubun Anil Hawadis, kayak gitu. Namun Jalma nges masuk karena tahapan itu, Mahjubun Anil Hawadis gitu. Ah Mahjubun Anil Hawadis. Mahjubun Anil Hawadis. Namun jalma menges nyampe kabahdinya. Ayah mahjubun andati tilah aya mahjubun anil Hawadislah <coughs> bungkusnya perkabadinya mahjubun and tilah itu jadi Allah, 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 Allah. lamunjalmah inget mah inget ka Allah ngen kakapungan eta mahjubun an Hawais masih kehalangan kene kadang-kadang inget kalau kadang-kadang untuk la kehalangan kuinggat karena sawahku We ingat kana mobil, eh, ingat, di, mobil ingat ka Allah mabunanlah waq dirang ta urang, urang ke salat kadang-kadang sapunuh na ingat ka Allah tapi in kangan majuan wa kahalangan keeh makhluk <tuh> anu kat dua na ainul basiro tadi mahakul basiro anu kat dua kat ainul basiro ainal mah basir ainal basiro mah mengenal Allah dengan ilmu mengenal Allah dengan ilmu seperti didawahkan kalian ayat sekolah kodja akum baso irumi robbikum paman absoru hakli fali nafsihi Waman absoroha basoir pali nafsi waman amia pahalaiha wama ana alaikum bihafid tak berarti mengenal Allah naku ilmu mengenal Allah naku ilmu Ayanu mengenal Allah nyataku mata hati Ayyanu mengenal Allah nyataku ilmu tak etama nukitu ngarana ainul basiro itu para sadaya

o lakon gitu gampang sugan Ka battu menjadi pemeran gitu ngala lakon -la -la, like, uraan tetep et hikam tikul diajar kuranglah lagunaan -la supaya la orang jadi pemeran lain penongton baik itu perasa sulit Hai layak kunu takhir Amadil atauwallha biswa <tum> <tum> <tum>